ngartoskeun masjid anjeunna ngureikeun tina kalimat anu tersusun tina eta lafaz masjid. Masjid kan tersusun tina mim, sin, jim, sareng dal. Masjid. Mim tina lafaz masjid hartosna magfirah, ampunan. Ieu ngaisyaratkeun yen sing saha wae jamin hoyong meunang ampunan Allah, magfirah Allah, sing gawe ka masjid, sing betah di masjid, sing kersa ngamakmurkeun masjid, bahkan sing mika cinta ka masjid. Sebab disebutkan man alifal masjidah ala Allah taala anhu. Saja manu cinta ka masjid maka Allah Subhanahu wa taala bakal cinta ka eta jalmi. Jadi salah satu upaya usaha ikhtiar orang sangkan dipika cinta ku Allah ku cara mika cinta masjid. Jadi mim tina lapan masjid teh magfirah. Tong bujeng-bujeng cicing di masjid karek ayeuna ngalengkahna leumpangna nuju ka masjid. Sebab teu dina hadis anu hartosna sajama anu wudu di dunyana teras ngalengkahkeun sampean nuju ka masjid, maka lengkah sampean kakuna dihampura dosa-dosana saseur lengkahna. Jadi lamun beuki seueur lengkahna beuki seueur dosana dihampura ku Allah. Maka teu aya alasan namun urang bumi tebih di masjid sehingga urang teu ka masjid, justru kudu atoh lamun bumi di tebih di masjid teh. Sabab berarti lengkahna ge langkung seueur dosa-dosa urang ge langkung seueur dihampura. Maka para sahabatna sok sanajan bumina cangket ka masjid sok ngahajar mampahna teh keteuyeub sapertos ibu-ibu di samping lamban geuningan atanapi nguirek kitu ngahajar nyeurkeun lengkah. Urang besok jadi alasan jauh di masjid. Terus ada orang cicingna di masjid. Manikna kapapil masjid di imanan wahdisaban ghufirallahu ma taqaddama min dzambi. Saja anu cicing di masjid saukuran kumanina, ai saukuran kumanina teh saukuran ucapan subhanallah. Sakedeung bari diniatan itikaf nawaitu an ataqifat fil hadal masjid sunnatalillahi ta'ala, maka sadaya dosa-dosa anu kaliwat dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala cicing di masjid. Maka mim tina lafaz masjid teh magfirah, sin tina lafaz masjid sakinah, tempat ketenangan, tempat ketentraman. Kiwari jamin yangan ketenangan, ketentraman ka pantai-pantai, ka tempat-tempat hiburan, ka diskotik-diskotik, ka kafe-kafe. Sabab boga sangkaan di eta tempat teh tempat nu ngadatangkeun ketenangan, padahal mah sekali henteu ngajadikeun tenang ieu tenang ke saharita we. Keur dina keur ulin, keur dina hiburanana, keur di pantaina, keur di kafena, keur di diskotikna. Begitu balik we ka imahna atas puyeng bae. Teu aya ketenangan teh ketentraman. Sebab ketenangan ketentraman ngan aya dina ngantengna hate, ngaitna hate, zikirna hate ka Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan di masjid suasana zikir, suasana malaikat, suasana taat tumbuh. Bedanya dengan suasana-suasana di luar masjid. Maka pantas di masjid mah sakinah. Surah Kanjeng Nabi, al-mu'min fil masjid kasamak fil bar. Jamaah iman di masjid seperti lauk dina cai. Aya kira-kira lauk kebetahan dina cai. Lamun aya lauk gugurugan hayang ngajrem tina cai teu betah dina cai, ya patut diragukeun, patut dipertanyakan ka laukanana. Berarti lain lauk asli, bisa jadi lauk nyeliwuri, lauk kajajaden, lauk palsu. Dalam bener-bener lauk sajati pasti betah dina cai. Lamun aya lauk teu betah dina cai eta mah yakin lah lain lauk anu sabenerna gitu. Jam
jama iman di masjid seperti lauk dina cai dina pada betahna. Jadi lamun aya jama nu ngaku iman tapi teu betah di masjid, teu kaop ningali panto ngemprong sok hayangna teh ngajreng kaluar. Asa carikna naon di masjid. Sok geran ayeuna awis teu. Ayeuna ti bumi ka masjid. Pas rek berangkat ka masjid berangkat turun hujan. Rada ageung lah. Boro-boro rada ageung kirim oge kan jadi alasan. Kunaon bapana dengan tertulus ka masjid apana hujan teu. Terjadi ka masjidna sabab hujan. Tapi lamun ayeuna urang geus di masjid ye. Tos maghrib terus isya. Pas rapi salat isya wa rapi ba'diyah brek teh hujan turun hujan, urang teu di masjid. Da maksakeun balik ka imah belan hujanan. Ai beten aja. Tapi tadi mah ya di bumi ka masjid, di bumi ka masjidnya hujan jadi alasan terjadi berangkat. Sebab hujan. Tuh da hujanan ka masjidnya. Tapi di masjid ka buminya begitu rengse salat, brek teh hujan kan maksakeun hujanan. Da teu betah teh di masjid. Kajenting hujanan balik ka imah. Leres. Maka sukanya Nabi lamun anjeun hayang apal jama mukmin, jama iman sok saksikeun ku anjeun. Lamun eta jama pulang anting ka masjid, ta eta nandakeun jama anu iman. Sim saking. Jimna janah. Janah teh hartosna surga, anu dimaksud dia taman surga. Taman janah teh sebenarnya. Kanjeng Nabi ngadawuh fa idza marartum bi riyadil jannah fartam. Wa mariyadul jannah Rasulullah al masajid wa martam Rasulullah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Di mana-mana araranjeun manggihan taman-taman surga sok datangan. Nikmati hidangan-hidangan nu aya di eta taman surga. Sahabat tu maras, wa mariyadul jannah anu kumaha dimaksud taman surga teh Rasulullah. Rasul ngawalar al masajid, masjid. Jadi masjid teh taman surga. Hidanganna anu kumaha Rasulullah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dina ieu hadis masjid disebut taman surga. Logikana di mana orang bade lebet ka hiji bumi anu di palinan bumina eta aya tamanan, maka moal bisa orang lebet ka eta bumi kajabi urang gedang ngalakukan heula eta taman. Lamun hayang asup ka jero imah wayahna liwatan taman. Lamun mu ngaliwatan taman tong berharap biasa asup ka imah. Rek ngoronang, rek lumpat, rek lempang, rek kumaha we. Lamun hayang asup ka jero imah liwatan taman. Masjid disebut taman surga, jangan berharap asup surga. Lamun urang geus tara daek ka masjid. Salah teh cenah ngobrol teh. Da ari asup ka surga mah lain pada ku masjid lain pada ibadah lain. Asup ka surga mah ku rahmat Allah. Bener eta. Bener kacida tong boro-boro ning model urang kieu patut dalah Kanjeng Nabi ku anjeun oge lebet surgana sanes padah karena anjeunna Nabi, sanes padah karena anjeunna Rasul, sanes padah karena perjuangan anjeunna luar biasa belaan di Ciduhan ditimpukan kotoran otak sadaya hartana Siti Khadijah sep jago perjuangan agama, sanes karena ibadahna anu dugi ka tahajudna dugi ka bare sampean Kanjeng Nabi, sanes karena eta utamina Kanjeng Nabi ku anjeun nyarios, Kanjeng Nabi ku anjeun ngangkan yen kuring asup surga teh ku rahmat Allah. Maha-mahana surga maka peser ku ibadah. Maha bisa. Boro-boro ayeuna keur meuli surga keur ngagantian nikmat panon sabeula ge can cukup. Di zaman Kanjeng Nabi Musa alaihissalam, Bani Israel di dinya dicaritakeun aya hiji ahli ibadah. Ahli ibadah 500 tahun da umur baheula mah pararanjang ibadah terus-terusan teu pernah masa cicing di hiji pulau, di hiji tempat anu jauh ka ditu ka dieu. Jauh tina hiruk pikuk, jauh tina kamaksiatan.
jongjon menekung terus ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sampai eta abid eta ahli ibadah di zaman Nabi Musa alaihissalam nenedak ka Allah Subhanahu wa taala hoyong maot dina kaayaan sujud. Dikabul ka Allah tah. Maot eta abid eta ahli ibadah nuju dina kaayaan sujud. Satos maot dina kaayaan sujud maka kacaritakeun di akhirat Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ka malaikat, "Hei malaikat, bawa tah hamba kami si abid asupkeun ka surga ku rahmat kami." Maka eta abid komplain ka Allah, ngalieuk gitu ke Allah setengah protes, "Gusti, abdi ibadah teh ratusan tahun, 500 tahun. Abdi ibadah ka Gusti teu pernah abdi maksiat. Abdi ngahaja menciekeun diri cicing di tengah-tengah pulau, jauh tina hiruk pikuk, jauh tina keramaian, supaya abdi bisa jongjong tong kagaguna ibadah. 500 tahun abdi ibadah ka Gusti. Nah, ayeuna sur Gusti abdi asup ka surga teh ku rahmat Gusti." Sapertos nu teu napi lebet ka surgana ku rahmat Allah. Maka Allah Zat nu maha bijak, Zat nu maha adil, ngandika ka eta abid, geus abid ayeuna kieu, lamun anjeun boga rasa yen anjeun asup ka surga teh ku ibadah anjeun, hayu ayeuna urang timbang antara nikmat nu ku kami dibikeun ka anjeun jeung ibadah anjeun anu 500 tahun tadi cek anjeun. Begitu ditimbang-timbang ibu bapak, kakara ge ditimbang jeung nikmat panon sabelah, ibadah 500 tahun teh can imbangan gitu. Masih kene berat nikmat panon sabelah. Eta teh kakara jeung panon sabelah, ibadah 500 tahun teh can bisa ngimbangan. Can sabelah deui, can nikmat cepil, can nikmat panangan, can nikmat kono saja geus moal kaimbang. Ini jamaah anu ibadah komo mode ibadah mode urang kieu patut. Boga rasa yen ku ibadah asup ka surga eta mah sarwajeng zaman nu boga 5.000 2.000 recehan hayang meuli baby band. Teu nalipak maneh. Teu nalipak maneh atuh boga duit ukur 1.000 2.000 nya. Hayang baby band. Hayang mobil, ngimpi atuh. Boro-boro 1.000 2.000 1 juta 2 juta ge mah aya mobilnya. Ain mobil kurut mah nya kurut katabrak kareta seriusan. Mobilan. Jadi laras memang asup ka surga sanes karena ibadah tapi ku rahmat Allah, ngan keur menangkeun rahmat Allah urang kudu daek ibadah. Rek menang rahmat Allah kumaha ibadah terdaek. Asup ka surga lain pada urang kudu daek ka masjid ngamakmurkan masjid lain. Tapi ku rahmat Allah, ngan keur menangkeun rahmat Allah, urang kudu daek ka masjid. Rek menang rahmat Allah kumaha jauh di masjid. Kartos ya. Jadi asup ka surga teh memang ku rahmat Allah, sanes pada ku ka masjid. Ngan keur menangkeun rahmat Allah, urang kudu daek ka masjid. Ek menang rahmat Allah kumaha lamun jauh ti masjid. Sedangkan masjid tadi disebutkan tempat lungsuna rahmat Allah. Kartos di kade kartos. Jim jannah dana darajat. Kedudukan posisi tempat di sisi Allah. Ayeuna jalma hayang mendapatkan kedudukan, hayang mendapatkan tempat di sisi manusia. Hayang menang penghargaan, hayang dimuliakeun, hayang diagung-agung. Maka berusaha kumaha supaya boga kekuasaan, boga jabatan. Sebab ku ayeuna jabatan, ku ayeuna kekuasaan, jalma ngahormat, jalma ngamuliakeun, jalma ngagungkeun. Berbagai macam cara. Beurang putih, sosialisasi ka mana ka ditu ka dieu. Peras pikiran, peras tenaga, waktuna, hartana dikerahkeun berbagai macam cara. Teu saeutik anu lompat ka dukun mungkin. Teu saeutik. Tuduhkeun kamari kitu nuju pemilihan gubernur DKI teu aya bangsa nu karitu kitu.
Dina yang pertama mah diimbangan. Sehingga dina kain posisi aya kali itu jadi begitu lebet ka bilik suara teh anu katingali teh eta we. Terus disumpingkeun we ahli-ahli ruqyah hanya diimbangan we. Kakara we bisa. Jadi marah kali itu demi kekuasaan, demi kedudukan sebab dianggapna segala-galana boga kedudukan. Hayang mendapatkan tempat di hati manusia, dina sisi manusia orang sedemikian rupa. Sana 100-200 juta, kadang-kadang bisa triliunan tah modal ayeuna presidennya. Tapi ayah zaman berkorban sesepan yang mendapatkan tempat kedudukan di sisi Allah, yang menang derajat di sisi Allah. Kadang-kadang orang mata sedih. Nah, salah satu di antara cara menangkan kedudukan derajat sisi Allah teh ku urang ayeuna ka masjid. Sabab dijanjikeun tadi ngalangkan hadis, saja mun ngalengkakeun sampean katuhuna nuju ka masjid dihampura dosana, saja mun ngalengkakeun sampean kencana ditaekeun darajat. Nah, keun we urang lah di pandangan manusia kacirina jiga cacak kurica, hina dipandang sebelah mata, tapi bisa jadi nu dipandang sebelah mata teh di sisi malaikat mah, di sisi Allah mah, wah orang anu mulia, anu mendapatkan kedudukan derajat luhur, kan bisa jadi. Dan antara pandangan